Kurang inget baik almarhum abah baik Cina baik Zara ini Cina kula Zara kadenya ya Cina kerkikian iba jadi cek kula macam naon ya nih beres ditanya cek kok engkau ini Zara iya emang siapa yang suruh saya aja sendiri katanya mau dari mana dari Jakarta ini kok bisa Zara dulu kan saya susah sering Zara ke bapak katanya sekian terus jadi kaya jadi saya rasa terima kasih boleh nggak saya di sini apa namanya masang hioh boleh kok sing kok Zara ke apa ndak kuasa masih inci Zara atuh gitu itu urusan Allah rasa terima kasih jana dengan doanya nasa bodoh tapi urusannya anak kok mau ka Gus Dur ke abah bagai si engkoh Zara itu kok maka Gus Dur itu urusan jana teureun Zara terus baik salah satu tanda kewalian manusia setelah maut loba nu Zara salah satu tanda kitu bae geus lamun tadina hebat geus mautna nu Zara lain wali sebab wali mah geus nu Zara ge timbul sorangan ayo urang mapan hayang seungit awak urang dimenyak seungitan ayo wali bas seungitna seungit rohna nu kaambe ku irung roh deui urang mah bau make seseungitan seungit ai awak nama seungit ai roh mah bau bentek iyalah tergantung tafakur sok geura mulayan urang lurus-luruskeun gara tafakur teh kadu tadi teh apakah tafasilil furu apakah tentang mayajibu alaih minal ibadah apakah tentang marifatullah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم كما قال عليه الصلاة والسلام التفكر ساعة خير dari tafakur sasai kulai becik tini mangsa king ibadah satahun nogol alaihi salatu wassalam ngadau kangjeng Nabi ikut tetap ingat kangjeng Nabi uti rahmat lan salam ing lafad tafakur sa'atin khairun min ibadati sab'ina sana dari tafakur sasai kulai becik tinimbang saking ibadah 70 tahun gola alaihi salatu wassalam tafakur sa'atin khairun min ibadati alfi am dari tafakur sasai kulai becik tinimbang saking ibadah 1000 tahun Taufiqu fihi maka utin ropakan fihi ing dalam tafakkur iku ayugon yang tadi ucapakan balapan man tafakkara fi tafasilil furu tafakkuruhu fatafakkuruhu sa'atan khairun min ibadati sana isapa man iku tafakkur yaman dalam pirang rincian pirang-pirang cabang iku maka utin tafakkur siman ing dalam sasah iku leh becik tinimang saking ibadah setahun man tafakkara lan tasaba man ikut tafakur yaman bi marifati ma yajibu alaih dalam marifat tinggal marifat ngauri barang kang wajib yang mengatas man minal ibadah saking minal ibadati saking ibadah wa khairun min ibadati sab'ina sanah iku maka leuwih becik tinimbang saking ibadah 70 tahun man tafakkara sa'atan tasaba man ikut tafakur yaman dalam sasapi marifatillah ta'ala dalam marifat Allah Ta'ala iku fakirun maka lebih becik min ibadati alfisanah tinimbang saking ibadah 1000 tahun cik Gusti Allah hadis qudsi nu dijelaskan ku kangjeng ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni kaula ma kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula sangkaanana deket kula deket sangkaan bareng kula bareng sangkaan dunia aya jauh kula sangkaan dunia eueuh kula aya deket wa ana ma'awina yazkuruni kuring bareng jeung hamba waktuna hamba inget ka kaula tergantung inget-ingetna di mana ingetna di jero hate zakartuhu fi nafsi di mana ingetna di jelema loba zakartuhu fi malain asana minhu jadi manusia dengan tafakurna beda-beda fal muradu minhum ban fi wujudil insan jelema anu wujudna manusia wah ilmu tafakur eta ilmu tafakur tergantung pemikiran-pemikiran urang ngahiji ku ari di dieu pemikiran kan beda-beda
aya anu di jero majlis mah di jero majlis bae ngadengkeun ngaji tapi pemikiran kana usaha mah usaha bae di dinya makomna lamun jelema teh orenganan dina jadi pamarentah bergelut di politik atuh makomna di dinya ngaji mah ngaji bae orenganan mikiran nama politik bae okos jelema boga hutang eujang mayar kajen di bank balerkeun ka mamana ge kadinya deui hutang deui ngalamun deui teu bisa henteu kajen gupar okos jelema jatuh cinta kajen di bank balerkeun ka mamana ge tah hunung nuhan di handapeun bibir kadeuleu bae hunung ngobrol sakedeung ke ngahuleng ngobrol ke sakedeung ke gahuleng ngobrol ke naon ke gahuleng deui wih eta bibir terbayang-bayang Masya Allah terasa dunia ini milik kita berdua Masya Allah Masya Allah Masya Allah yang lain cuma ngontrak Allah hari di jero hatana apapun yang terjadi akan aku laksanakan gunung yang tinggi akan kudaki lautan yang luas akan kuseberangi demimu oh pohara jasa engkau jangan cangcaya apa itu cangcaya pokoknya walaupun bagaimana nyawa akan kutaruhkan engkau jangan cangcaya didinya makomna didinya makomna ieu mah keur jaritakeun cinta ka Allah urang kadeukeutan urang ka Allah teh dengan bahasa wusul ilallah ma'rifatullah ngaranna kumaha tabirna ketika tabirna nyingka brek eueuh tabir urang jeung Allah usul ilallah kahalangan ku kahayang urang tek dieu tabir antara urang jeung Allah kahayangna nambah tek makin kandal nomor kahiji urang hayang boga jabatan apapun akan dilaksanakan bila perlu dibeli hulu-hulu jelema jauh urang jeung Allah kahalangan ku tabir jabatan di samping eta urang deuk meniti usaha deui nyeun pabrik anu bakal menampung karyawan 1000 karyawan urang dijieun manajemen sedemikian rupa arahan pemikiran urang teh per detik per menit per jam teh ieu teh nyaritakeun tentang memikirkan tentang tabir memikirkan tentang pabrik manajemen tambah deui tabir antara urang jeung Allah ku pabrik keuntungan nangke kurang bakal dibelikan ka sawah puluhan hektar ke urang jadi tuan takur tabir urang di dinya pamajikan gatu kudu nambah manya mobil anyar deui pabriknya ai pamajikan nu eta keneh kuno kuno atuh emang diberebes awewe jangan keberebes genting hideung ge tukang endog asin penting nurut kurang puas ka Lampung putih gelis ngan adat nah tabir urang seperti keur jaritakeun tabir terlalu luhur teu beureunanan kurang mah nu handap bae deuh hayang meuli samping bagus Allah kahalangan ku kahayang samping deuh hayang meuli baju bagus deuh hayang meuli jas tabir ulah aya kahayang gerage hicin set arahan dengan gua apa aku renungkeun ku urang lamun cekang jeung Nabi dunia teh ieu teh horenganan fana
kunaon di hati aing resep kana dunia paji injiin atuh aing jeung ucapan kangjeng jelema nu cinta dunia mah moal usul ilallah usahakeun ku urang awak sia kunaon resep bae kana dunia teu meunang manggih motor mobil resep bae manusia makhluk resep bae aju sia resep kos kitu makan siang ke menikmati engkena ka ditu na teu meunang aya jelema hayang di wadoh-wadoh wadoh haji pendi ka beuli di mobil tah wadoh haji pendi mah keren nah waduh haji pendi mah hebat jasa nah gua siapa dulu dong nah didinya lah tabirna antara haji pendi jeung Allah datang ka paeh kahalangan Allah na mantak meujeuhna di ka jahanamkeun bidadari ge kageteun aya nyana di sorga tidak layak kayaknya orang gini masuk sorga saya nggak mau meladeni usul adalah ke malaikat Malik mohon supaya diterima ini warga surga yang harus pindah ke warga neraka. Emang kenapa? Oh, malaikat Ridwan juga di sana udah nggak ngeruin kayaknya. Iya, lah buset deh. Buju Neng ini ada di sini orang potongan kayak gini kan nggak pantas di sini. Dia mah harusnya sono, dia mending marunde deh. Tahi tafakur sekali dua kali datang ke boga pemandangan heueunya ngahalangan mimiti nama api lain teh lalagaan mong kadituna embung beneran lalagaan heula lalagaan lalagaan heula engke jadi bebeneran. Orang gak mimitin nama susuganan bogohon, susuganan bogoh jadi bogoh beneran. Tuhan, lalagaan lah. Jeung Allah ke lalagaan lah, penting teh udang, dikir lalagaan, lah kebelah itu na betah. Oh. Nah, iyalah. Jadi pal muradu minhum nu dimaksud tinu kabeh tadi man fi wujudil insan, manusia wujudna, jelema wujudna manusia. Tetapi tergantung wahwa ilmu tafakur di jero tafakurna kumaha wujudna manusia tapi tafakurna kumaha aya di kata tafakuranana di dinya lah makom jelema teh dina tafakurna pemikiranana sok gerage pemikiran eta lah ta wujud manusia tapi pemikiranana garong wujud manusia tapi pemikiranana mau wujud manusia tapi pemikiran anak buaya darat siak ke buaya darat ngarayap buaya mengarayap nah di leuweung sia mah dibujal ieu buaya darat teu beurang mang ibujal ngarayap bae buaya darat gitu ngaran ieu satapakur da jelema jadi urang bae aing maragap aing napakuran naonnya unggal poena. Sok bertanyalah pada rumput yang bergoyang. Sok bertanya urang ka diri urang. Sia sudah tapakuran ku sia awak naon? Pemikiran sia sebenarnya naon, hayang naon jeung pagawean sia naon, Ayo jawab ku sia sorangan, goblok meureun sia. Siapkeun ku urang hoe. Goblok ge sia ieu. Waing dihajar sia paing ha. Ayo sia. Di ka mana sia? Ye hoe ye goblok. Awas sia dikaceulikeun sok aing sia. Ha? Nyeri sia ge. Ayo sia. Lalaga awak urang. Tah, man fi wujudil insan wa huwa ibu tafakur. Ieu maki cakang jeung Nabi tafakur satin tafakur sajam teh leuwih bagus tibatan ibadah satahun. Tafakur sajam leuwih bagus tibatan ibadah terus bae satahun teu eureun-eureun jeung tafakur sajam hebatan tafakur sajam.
Nomor kedua tafakur sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanah. Tafakur sajam leuwih bagus tibatan ibadah 70 tahun tadi masa tahun. Nu kadua mah 70 tahun. Nu katilu tafakur sa'atin khairun min ibadati alfi amin. Tafakur sajam leuwih bagus tibatan ibadah 1000 tahun. Coba eta kok beda-beda sih. Tergantung tafakurna. Nu mantak pataifa taufiqu bi ngeropkeun anak kieu ye. Nomor kahiji cek tadi teh nomor kahiji tafakur sa'atin khairun min ibadati sanat tafakur sajam leuwih bagus tibatan ibadah setahun. Eta teh horenganan man tafakkaru fi tafasilil furu patafakuru sa'atan khairun min ibadati sanah. Napakuran dina rincian-rincian furu cabang-cabang. Eta tafakurna sajam lebih bagus tibatan ibadah setahun. Tafakur dina masalah furu iya iki. Tafakuran kurang tentang cai, tafakuran tentang praktek wudu, tafakuran tentang syarat jeung rukuna, tafakuran kurang salat, rukun-rukun jeung syaratna. Geser-geser kurang mun kitu aing bakal nasah mun kitu bakal teu sah lamun kitu bakal na afdol mun teu kitu bakal kurang afdol kurang ngarawudu cek heula caina dicek heula tafakuran kurang cai ti mana ieu aya di dieu dipake kurang pake susu cititah kusaha ieu teh kemudian carana kumaha ieu teh sanggeus teh urang wudu sesuai sah tah henteu. Ketika orang sah ieu mah kom urang tadi mah urang boga hadas kuari mah urang suci dapakuran bangsa puru-puru inya tah napakuran kos kitu lebih bagus tibatan ibadah setahun kecil tuh kuari mah napakuran teh jurusanana geus mendalaman tafakkara fi marifati ma yajibu alaihi minal ibadah kuari mah napakuran nganyahokeun naon wajib urang ti jurusan ibadah ibadah mana nu wajib ka urang kurang dilaksanakan sesuai apa henteu ieu teh ibadah secara zahir ieu secara batin geus jadi ibadah tancan kadeleuna mah urang di masjid di luhur sajadah nage menang di Mekah meulina gambar Baitullah nage aya ngejedog di dinya haju urang nage make top make baju jubah menang meuli di Mekah depang mahal na deui make sorban nu bagus diudang-udangkeun ku urang di luhur mah sajadah di jero masjid dage masjid anu hebat di jero masjid dage masjid emas kubah emas Depok salat di tengah deui tengah-tengah masjid pas luhureun kubah hebat aing ieu asup salat henteu sicak Allah kumanduza mah tuh Haji Pendi keur salat horenganan di jero mah keur hayang kalem ku makhluk. Yo aing yo hebat yo tuh asal tapan mana ketentuan jeung keharusan dimurnikeun ku urang Gusti secara zahir mah abdi teh salat ieu teh secara batin mah meureunana abdi teh can kaasup salat ku Gusti ketika abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in abdi ka Gusti unggul ibadah ka Gusti unggul api nyuhun tulung ketika urang masih keneh dagang cek Gusti Allah kadzabta bohong cena ka aing ibadah ya ka aing masrahkeun kos ya dagang kadzabta bohong sia ketika sia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim tuduhkeun Gusti abdi teh agama anu lurus teh siratal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin sidiqin syuhada'i was shalihin kusia diomong-omong tapi sia ngadeukeutan katingkala kusia Firaun ai kusia dipenta nama sia teh hayang ihdinas siratal mustaqim tapi kalakuan sia teu meunang bae make baju nu jore asal nu jore bae rarasan teh sia kurang pede berarti sia lain ka aing dikutupan aurat hayang katangen ku makhluk kadzabta bohong sia ngomong sia sedikit tapi sia horeganan kadzabin kadzabta bohong sia tapakuran kurang Gusti abdi loba salah ternyata Gusti babacaan abdi ku abdi dibaca menang ti Gusti tapi henteu dipake ka Gusti
salat anu dipraktekkeun kudu ka Gusti rukuna sujudna jeung itidalna segala rupa horenganan teu ka Gusti abdi teh kita pakurang loba kasalahan nu kamistian-kamistianna mah horeng ibadah teh lain kitu Gusti deuk ka Gustikeun we Gusti dibulit-bulit dimurni dilempeng-lempeng geus atuh berarti kuncina mah ulah hayang resep ka manusia ulah resep kana dunia ka Gusti bae sebab dunia eta lah nu bakal ngacak-ngacak antara urang jeung Allah makhluk anu bakal ngacak-ngacak antara urang jeung Allah nafsu ngacak-ngacak antara urang jeung Allah Gusti tapakuran kurang dimurni tah lamun tapakuran kos kitu eta sajam bae khairun min ibadati sab'ina sana lebih bagus tibatan 1000 tahun 70 tahun lamun tapakuran dina marifatillah marifat ka Allah wa ka Allah Gusti gorenganan sakabehna pagawean teh nu Gusti ketika abdi ngaku-ngaku berarti abdi musyrik marifat ka Allah mah gitu nyaritakeun urang syariat ki musyrik teh ketika jelema nyembah ka lain Allah musyrik dina ilmu marifat masa lain ka Allah bae ge eta musyrik ngaku bahwa ieu mata abdi goblok nu aing musyrik ngaku ieu mah teh nu aing musyrik pengakuan salian Allah eta teh musyrik cek ahli hakikat cek ahli makrifat sebab ahli makrifat mah anu diakui walti Allah pagawean tunggal nu Allah sifat tunggal nu Allah asma tunggal nu Allah geus lamun pagawean tunggal nu Allah sifat tunggal nu Allah asma tunggal nu Allah atuh moal kaluar asma jeung sifat tina zat Allah tunggal Gusti Allah hiji dina pagaweana hiji dina sifatna hiji dina asmana geus kabeh nu diaku kurang nu Allah ieu robah nu Allah ieu cicing nu Allah sugi nu Allah sehat-sehat nu Allah gering nu Allah geus kabeh teu aya nu dipantat tuling walti ka Gusti Allah sadaya-daya nu Allah sakumaha Siti Jenar kabeh nu Allah ki halaj nu Allah ma fi jibati ilallah geus Allah hiji bae Allah nah lamun napakuran soal eta kakarak eta tapakur saatin tapakur sajasa saah khairun leuwih bagus min ibadati alfisanati dibanding saking ibadah 1000 tahun nu mantak di mede Sunan Thaib nya nama gawena teh ngaringkuk bae ngaringkukna diandapeun bedug nu mantak disebutna mede okosiki mede merongkol tapi horeganan ibadah dalam ditimbang nyana izin jelema 1000 tahun nyana merongkol masih gane merongkol nu mantak sing hade bes aya kieu merongkol eta ge sarua mending digujubarkeun ulah kaget urang lamun ngadenge Habib Lutfi jelema loba anu heraneun namu ka Habib Lutfi peju mah ngobrol bae jeung Habib Lutfi datang ke teu salat nyana kaget bertanya-tanya cenah Habib Lutfi wali pan teu salat nyana teh kaget ketika turun Jumat aya nu ngabeja alhamdulillah saya tadi berendeng dengan Habib Lutfi sial meureun katipu kiai nu ngobrol jeung Habib Lutfi nah deui kiai anu ngobrol gua iraha salatna cek iraha salatna nah satu ketika kiai titah nyokot asbak ka jero kamar ambilin asbak di jero kamar Habib Lutfi keur salat di ditu aya di ditu aya tuturkeun ku sia-sia nu katipu bakal amari bae ge kapan dek undangan ka ditu ka Gandaria nyana hees di jam 10 dohor hees keneh asar hees kadeuleu ku hadamna ja hees keneh bae magrib hees keneh bae endeu kumaha ka Gandaria aja hees di dohor asar magrib hudang-hudang jam 8 heulai ha suuzon sia jana teu salat bahaya atuh geus kos kitu bae emang wa bual ka harti mantak besingke kadeuleu haji pendek teu salat rante rante bae dijamin ku kula nitahna ge kula kamu langsung antek cenah kiai besi katulah ajeun aing hayang nyahot katulahna geus jeung sanggeus tadi rante ragakeun ka sumur parem deui emang gua Gus Dur mantak diisukeun dina koran urang inget bae kegedean perut tidak salat lantarannya waktu di Australia bareng
jeung sababaraha kitu penulis nan gara-garana wartawan itu nyaho cicing hartawan warta payah anak buah ya Haji marahan nu salah. Nah, diberitakan Gus Dur sudah tidak sholat lagi karena kebesaran perut. Beres kan? Sebab naon? Nyana di Australia selalu mendampingi lohor asal maghrib tidak sholat, lohor asal maghrib tidak sholat. Ketika kapanggih jeung salah saurang anu selalu bareng jeung Gus Dur di hotel sholat bae. Bingung nyana. Masya Allah. Ketika berbarengan Kiai Mas Sumaot di Kerapyak, sedangkan nyana wasiat ingin diimami oleh Gus Dur. Gus Dur masih kena ya di Australia. Gua bingung. Ini wasiat saya ingin diimami oleh Gus Dur. Karena Gus Dur di ditu bingung. Udah tidak mungkin terjadi. Marilah kita laksanakan sholat mayit. Terus ngejejer kabeh pas ditunjuk imam Gus Dur. Assalamualaikum. Maka sendal cepit sebelah lain sebelah alal hak lain lalagaan sendal jepit sebelah lain Assalamualaikum langsung Gus Dur kaharep teu dititah deui sebab lawan geus jambung rohna nyana mah tuh geus teu diberitakeun deui langsung sholli ala hadzal mait arba'atan imaman Allahu akbar masyaallah on teu gideug kabeh loba nu teu sah salatna lantaran mikiran isis Gus Dur asli lain. Seperti itulah Gus Dur diomongkan dijel-jele dijojore apa marah moal sebab waktu saya dijelekin mungkin kelihatannya seperti itu tuh marah asli lamun wali nu asli digogoreng moal marah sebab katembong kunyana nu jorena lamun lain wali marah boy Haji Pening gak sholat-sholat hei goblok siap pajar teu sholat aing tolol bangunan sasia sholat jeung aing hayo siapa subhana rabbiyal a'la kan tilu aing mah 21 goblok bareng tungtungna mah ribut sholat Gus Dur jojore kok maneh Habib Lutfi kuari jojore moal marah sebab naon penglihatan si makieu penglihatan si makieu lain-lain pokona moal kaharti kawari deka Gandaria lohor hees asar hees maghrib hees hadamna neuleuh ieu pan neuk acara ka Gandaria kok tidur bae asa anu wani ngahudangkeun Habib Lutfi wani atuh emang si ieu dihudangkeun si ieu mah mun hees ngahudangkeun ge make suku hoi nya suku nya bodem heuy hudang dia hudang Habib Lutfi sanuan hees bae teu salat lohor asar maghrib sehingga ada di lain tempat deuleu aya eueuh geus kos kitulah wali Allah hese anu nyana lamun keur puyeng-puyeng aya kapanggih jeung Kangjeng Rasul atuh hese kan geus rindu jasa ka Kangjeng Rasul ngoncian maneh tek kapanggih jeung Kangjeng Rasul walaupun mimpi poha kuari kapanggih jeung Syekh Maulana Hasanuddin bebejakan ka kula saya ketemu dengan dan lain-lain sebagainya panggih jeung nu kostar itu saat Habib Lutfi nyaritakeun kapanggih jeung Syekh Maulana Hasanuddin ieu kapanggih jeung genderuwo tanpa tukang eta urusan poen kabehan bae nya namanya bae lailah keur carita tafakur di mana urang kuari posisi urang di dinya maka urang wujud insan man fi wujudin insan manusia jelema-jelema keneh dahar nakur pakaian nakur dan lain sebagainya tapi pemikiran beda-beda di dinyalah pangkat-pangkat manusia pada hakikatnya ieu mah halu tajalli kabeh ge kapan ieu tajalli Allah emang lain nang Allah ngayakeun nang Allah eta demo lain nang Allah tajalli ari eta Ahok kos kitu lain Allah nang Allah ditajallikeun deuk kumaha aya hikmah jeung rahasia hendak memperlihatkan datang kemana ulama-ulama Allah menyikapi soal eta aya anu jelas-jelasan aya anu semu-semuan aya anu jelas-jelasan nang tanganana satu sosok manusia nu ditajallikeun ku Allah kos kitu wah merambah kemana-mana
jain Allah bae nu menilai, urang ge bisa menilai kieu itu mah bener, kieu itu mah salah, kieu itu mah jahanam. Atuh dak Allah. Ketika Allah nyieun eta lah malu tajalli. Nah, kitu kae ulama. Ulama eta ditajallikeun ku Allah kumaha manusia. Ulama eta ditajallikeun. Politikus kabeh lain nang sasaha kabeh ge nang Allah. Ketika orang kembali ke hakikat eueuh nu puyeng kabeh. Kabeh nang Allah, tinggal kumaha urang. Nah, urang teh kumaha tapakur-tapakurna. Kos gitulah orang masih beruntung di zaman orang baheula aya Gus Dur tina teu kaharti jadi kaharti. Ku ari tanda kewalianana teu eureun nu zarah panen teh mamun pae boro-boro batur pamajikan ge embungeun zarah. Anak ge kita jarah ke bapak. Ah, bapak mah lagi hidupnya begitu. Ngapain kita jarahin? Iya tuh dia makan manusia bukan jin bukan. Ngapain kita jarah? Anak lagi kos gitu. Nah, geus teh kita kalau batur. Tapi Gus Dur bates saha kabeh dararah. Urang aya inget bae ka almarhum Abah bae ge Cina bae ge darah. Di Cina. Kula darah kadenya aya Cina keur kikieuan ieu mah jadi cek kula teh macan naon nya ieu. Beres ditanya cek. Kok engko ini darah. Iya. Emang siapa yang suruh? Saya aja sendiri katanya mau. Dari mana? Dari Jakarta. Ini kok bisa jarak? Dulu kan saya susah, sering jarak ke bapak, katanya sekian terus jadi kaya. Jadi saya rasa terima kasih. Boleh nggak saya di sini apa namanya masang hioh? Boleh kok. Sing kok jarak ke apa? Ndak kuasa masih inci jarak. Atuh gitu, itu urusan Allah. Rasa terima kasih jana dengan doanya nasa bodoh. Tapi urusannya anak. Kok mau ka Gus Dur ke Abah bae sing engkoh jarak. Itu kok bakal Gus Dur je itu urusan jada teureun-eureun du zarah terus bae. Salah satu tanda kewalian manusia setelah maut loba nu zarah. Salah satu tanda kitu bae geus. Lamun tadina hebat geus mautna nu zarah lain wali. Sebab wali mah engke geus nu zarah ge timbul sorangan. Timbul sorangan. Ayo urang mapan hayang seungit awak urang dimenyak seungitan. Ayo wali bas seungitna seungit rohna nu kaambe ku irung roh deui. Urang mah bau make sesengitan-sengit, ai awak nama sengit, ai roh mah bau bentek. Iyalah tergantung tapakur-tapakur. Sok geura mulayan. Urang lurus-luruskeun gara tapakur teh kadu tadi teh, apakah tafasilil furuq? Apakah tentang mayajibu alaih minal ibadah? Apakah tentang marifatullah? Di mana urang tapakur-tapakur? Cenah kula ge tapakur lain cenah kieu. Kumaha sia? Kula ngalamun bae Bu, lamun kabeli mobil eta tapakur lain kiai. Goblok teh mah hayal, tolol. Besi aing mah besi ngakurkeun kos kitu tapakur. Babuk sia ku aing. Wallah